Tiasa mese rompok, tos mapan, tiasaan ngadidikna. Biasa we iman nembe rompok minggu payun abi bade haji ku si Aa. Oh hebat atuh dari mah teu tiasa, meureun teu acan milikna. Nya kasabar we, sok dilajengkeun abi bade ka payun heula. Assalamualaikum. Salam. Tujang nyate Imas, duh iya rokok si Ate mau disayap pisan, abis sakeluarga ngiring bina. Nya sae atuh sugan mah. Nah, ayo kalbat acara pada dimulai. Ayo. Ayah Adi, kumaha damang? Damang, Mah, ieu Ayah Adi rencana Oh iya, adi wangsa wisesa teh menikah cocok sareng si bungsu. bisa wae si ibu. Adi ieu malah putri bungsu ibu. Gelis, pinter, tiasa masak, tiasa ngurus awak, sukuna teu rorombeheun, baheungna teu hideung teu sigasi. Mohon atuh deh abi mah good looking spek putri Indonesia cetar membahalna cinta adi wangsa wisesa. Mohon atuh da diurus ku indungna. Non maksud ngomong kawas gitu sugan orang tak apa ya teh nyindir orang. Nyapa emang bener, banget mana buladik suku sia rorombeheun. Pedahna haroromberu teh sia hurung. Entos ulah ribut, ayo uih. Teh Imas, abi uih di payun, hatur nuhun. Ada di mana wae di tadi ditungguan teh. Biasa atuh sibuk. Si sibuk naon, sibuk pinjolnya. Wow, edas anyar ya. Tas atuh tina tas asli mahal. Merek naon? Iya, orang mah asa ka merek nepot tas tuh kieu teh. Na brand Rodi eta limited edition dan aya tilu di Indonesia. Nu beunghar mah beda euy. Alas tos beres urang balik di heula diantarkeun moal na mobil. Teu usah aya nu disebut da. Nya atuh urang di heula nya. Punten ieu sareng abi sanesnya. Mohon aya sama. Abi sareng Dela, sipuna Abi. Oh, Dela. Sang-sang kakak dia. Sareng rencangan ke bade nu BUI. Oh, ayo atuh sareng abi ge bade euy. Awios tenan naon abi bade serojo bae. Ayo tos sareng kakak bae. Mun atuh punten jangan repot. Bumi Dela. Mun tapi punten nya teu tiasa masuk soalna bapak sareng mamana nuju teu aya. Mun nya Sami abi di bayunya. geus balik meureun. Untung Adi teh nyadareun sampai iraha urang kawas kieu. Minggu ayeuna urang can pinjol. Urang butuh duit jeung meuli HP. Hari mama kemana nih? Baru keluar, biasa we orang mah diimut teh sorangan wae. Deuh, karunya teuing. Heeh, kadeung lah saeutik teu ngaruh. Ieu teudeung deui aya babaturan urang ka imah teu nahan kan. Yang sok we lumayan anu babaturan. Welcome, lajeng punten sadayana. Bener be, ieu malah kenalkeun ieu Dela jeung ieu Lami. Oh, itu Dela, nikah maneh beunghar teh ya? Henteu urang mah biasa bae. Halah maneh.
Malah mana gelis pisan suujon. Masya Allah meren. Salah seetik tengaruh. Biasa we maklumkeun. Guys, apal si Agus Saipullah teu? Saha eta? Eta artis sinetron anu main di Tukang Bubur Nek Delman, Rintihan Gajah, jeung pemain ajab kuburan temanku dipenuhi bencong. Waduh, eta mah apal anu selingkuh jeung tukang dorok-dok lain. Eta mah lakina gatel kumaha urang bejakeun be ka Mamah Dedeh. Apabila laki maneh centil ke awewe klepek-klepek bari jeung teu ngarasa bersalah. Hapunten eta poli hiji. Iya orang baik teh heulanya geus sore. Halah siga nu heueuh bae. Bener pisan orang imah pinggir jalan bae ge. Emang imah di pinggir jalan? Teuing urang ge can pernah ka imahna. Ya nah aku tuh ngomong eta imahna di pinggir jalan. Geus tong ngomong bae. Warau tas anyar deui sugan. Ih HP ge anyar deui edas teuing. Naon? Kamari karek datang. Beneran jabeh ya maneh bisa anduit ngalir bae. Tips boga duit loba atuh Del. Pinjol we ka loba engke duit maneh ge jadi loba, bener teu Del? Eta pinjol bae. Orang kan can pernah ulin ka imah maneh. Imah maneh di mana sih? Kayak arurang cuang ulin. Haruh teu bisa euy. Urang aya makan-makan jeung keluarga si bapak karek balik dinas di luar kota. Hah, manya sih di luar kota. Sibuk pisan jiga nanya. Jama sibuk mah hese. Yang satunya orang balik heula. Ya tuh. Urang ge balik teh heula nya si Mama geus nungguan. Heeh, kahade. Punten Pak, bade ka saha? Bade ka Dedela nagih utang pinjol. Benang sia. Abu bodo aing upload di IG. Punten Pak, pasien abi karinganan. Oh, karinganan. Geus awa waktu mun misalnya eta HP kurang sita. Punten Pak, Sabtu abi bayar. Yang geus kurang daguan poe Sabtu. Apa tuh eta anu cicik di imah hareup? Apa nah kitu? Cenah mah kamari teh aya dekorator ka imahna kali pinjol. Geus teu aneh, budak zaman ayeuna masak tara bersyukur ku kaayaan sorangan. Kudunya, kuduna mah si eta teh bisa bersyukur. Ari jamat teu boga, tong sok maksakeun. Del, Kunaon lah? eta bener video nu beredar di IG teh, maneh nu pinjol. Video naon ai maneh asa video nanaonan duh sok aya-aya wae. Ke geura, ku urang bere nyaho, ke ku urang dikirim. Esok atuh. Saha nu videokeun? Urang kudu kumaha? Ini si Dela kamananya geus 4 poe HP-na teu aktif. Ya bener, padahal orang hayang apal keadaan manehna ayeuna kumaha. Yang geus satu be arurang cuang neangan be imahna di mana. Rin, eta si Mala. Kan deket imahna di dieu mah. Rin, eka mana tuh? Eka ini masih Dela geus 4 poe lu kabar. Hah, si Dela? Oh, si Dede Ela. Nah, atuh dibaturan kan teu kudu diteangan. Dede Ela. Heeh, si Dede Ela teh ngaran aslinya Dede Ela. Geus tong dibaturan deui zaman sok pinjol mah ge elit ekonomi sulit.
Mana tong kitu sakalah kumaha ge eta babaturan urang keneh. Wah, tengah ide ku popolan marane. Mana orang nu teu ngarti ku pikiran maneh. Geus abah hayu mangkat mulai anggeusna. Unek apal mah, imana di jalan Nepati gang gagak ima dusun warna hejo. Si bojo mah imana nu eta. Oh, nuhun. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bella, maneh ka mana wae? Marane gini apal 5 urang? Geus ulah loba omong, urang jeung si Lani emang moal di tikasuk. Atuh ba asup ba. Ai maneh naha ujug-ujug ngaleungit HP teu aktif sagala. Urang ngerakeun ku maneh pasti apal lain video urang anu pinjol. Sud, mana tau ngomong gitu. Nah bet pinjol, nah bet milih jalan pintas. Pasti aya alasanana. Urang ge embung pinjol kieu teh ngan urang teu pede ku kaayaan urang. Urang tinggal di dieu sorangan. Urang jalma teu boga, urang hayang bisa ngarasakeun boga batur bisa nongkrong, boga tas alus, boga babaturan nu selalu nujung urang. Tapi cara maneh teh salah. Maneh teu karunya ka bapa jeung ka indung maneh mun nyaho kalakuan maneh kos kitu. Urang keur neangan pagawean pikeun ngabayar hutang urangna. Del, maneh teh babaturan urang, besti urang teu kudu katempo alus ku batur. Cukup jadi diri sorangan bae eta leuwih dihargaan ku batur. Nyarin nuhun nya. Maneh erek kumaha BG tetep babaturan urang. Sok arurang kumaha carana bisa nyelesaikeun masalah ieu. Marane tetep babaturan urang kan? Nya atuh. Nuhun.